Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi sunnatihi ila yaumil qiyamah. وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أراد الدنيا فعليه بعمله ومن أراد الآخرة فعليه بعمله ومن أرادهما فعليه بعمله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ibadah saudara-saudara, puji wa syukur kehadiran sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu. Puja kehadiran sami-sami panjatkeun ka Allah Maha Kuasa, Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, walaupun kufur doa dari ayat matana urang sadayana masih kene dikaparingan kasempatan panjang yuswa kalayan bisarana buka kesehatan sehat jasmani kali rohani sehingga urang sadaya biasa melaksanakan salah satu tugas mutana Rasulullah Husna Qawarul. Salawat wa salam Pamugia salamina disuruh dipakai kepada Ta'ala Rasul Junjuna Kami Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Iwata sadaya kulawati sahabat Nabi dan kawakali sadaya Sungguhi para sadaya selaku umatna Anu kana ajaran sumatera mudah-mudahan ulang sadaya pada Muhammad SAW. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak kali ibu kali pengawasan sadaya, alhamdulillah ulang sadayana dina waktu sang alina masih kena dipaparina kubus ya Allah panjang yuswa kalayan yuswa anu ieu disarangan ku kasehatan sehat jasmani kalau rohani sehingga kesehatan ieu teh ngalukikeun salah sawius kanikmatan anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Margi sesair jadi panjang yuswa tapi diberi pasihan sinar kesehatan. Sesair jadi panjang yuswa tapi diberi pasihan sinar kealaman. Itu ada yuswa ayat kene namun tidak sehat. Ayat yuswa ayat kene namun misalnya sinar di pasihan panyawa mawi tina hareta alhamdulillah ulama di pasihan yuswa keberdaman di dunia keberdaman sabar namun kurang di pasihan yuswa dari dina karayaan dama merupakan nikmat anu luar biasa ya nikmat anu luar biasa margina ku aya damang teh urang biasa melaksanakan segala rutin anu dipikir oleh urang
dikawin usahana, dikawin bidamana sama sekali, sehingga orang gaduh sadar, gaduh cita-cita, gaduh tujuan, gaduh pohoyong biasa diusahakeun ku urang yang ngalakukan kadangangan anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Meuli dina rasa anu eta mudah-mudahan urang sadaya wayana salim di ieu tempat kalayan niat anu sae. Mudah-mudahan dikentenkeun sarasawios kali syukuran karena nikmat anu parantos dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Para bapak kali ibu ahli pangaosan sadaya, aku benar ada telah rupina teh sosokan tos itu dia teh artinya dan pokoknya masalah jadwal abi itu jadwal asal mau yakin abi yang penting aku tengah itu akan menentukan apa yang asal dilihat dari abi itu aku tengah jadi ada telah kita cuma pakai istilah seperti itu aku tengah asalnya. Para di sadaya, alhamdulillah urang saresna di tempat ngareuna di masjid teh nyaeta sanes urang sejak lalu ini, sejak nyupri ilmu, sejak milari ilmu, margi dina rasa tolak ilmu teh henteu aya batasanna. Selagi orang masih kena mampu, selagi orang masih kena karuga, selagi ilmu orang masih kena normal, awal orang masih kena cager, masih kena karuga bikin angkat ke pengawasan, maka orang sadaya dikenakan karena angkat karena tempat dina tempat di ayat pun nyata pengawasan khususnya kalau itu untuk batasan kepada orang di sekolah, orang di bosan pengawasan oleh ibu budak, orang di bosan ngaji oleh ibu budak, orang di bosan dan ajengan di mana-mana ge angger nyaritakeun miwarang anu kudu dilaksanakeun ku Allah, nyarang anu ulah dilaksanakeun cek Allah. Itu aya kalana kitu. Dina rasa tolakul ilmi mah sanes kupeda urang tos sepuhna, sanes kupeda urang tos naon tos apal dina bab ilmu agama, tapi dina rasa tolakul ilmi mah eta mah kewajiban ti Gusti Allah. Itu kewajiban ti Gusti Allah. Menawi dina niat urang milari ilmu teh nyata hiji urang niat angkat ka tempat pengawasan teh hiji niat melaksanakeun kewajiban ti Gusti Allah. Ya niat melaksanakeun kewajiban ti Gusti Allah. Musabab pengawasan teh salat ilmu teh milari ilmu teh ngarupikeun kewajiban ti Gusti Allah, mangka teu aya deui niat urang angkat ka pangaosan teh iwal di sejam milari ridho Allah Subhanahu wa taala. Itunya sejam milari ridho Allah Subhanahu wa taala. Itu angkat ka pangaosan teh. Dan ulama saking nabakeun hiji niat ngalakon kewajiban, dua niat ngaleuwitkeun kabodohan, tilu niat campur gawe jeung soleh, opat ngarejkeun agamana Rasulullah, lima ngarep rahmat ridhona Allah, genep syukuran badan ka Allah, pirang-pirang didaekeun kana naos. Ini benar jadi sama gitu. Supaya sampai pengawasan
Jadi sok dinabarkeun bahasana seperti itu. Jadi niat ngaos teh hiji niat ngalakonan kewajiban, kadua niat ngaleungitkeun kapodoan. Gitu. Niat ngaleungitkeun kapodoan tina salira masing-masing. Sabab ku ayana angkat ka pangaosan teh nu tarina teu apal, nu tarina teu terang, nu tarina teu biasa, nya kadang-kadang urang angkat ka pangaosan begitu teh teu apal, nu kieu teh teu apal. Tah ku ayana angkat ka pangaosan teh urang jadi apal, jadi terang, jadi biasa. Gitunya. Sabab lamun jalma teu daek teu katerangan dina taklim tah sebagian ulama nyarioskeun lamun jalmi tah teu daek angkat ka pangaosan, teu daek ngupingkeun papatahna para ajengan, para kiai, para ulama, maka wayahna eta jalma sing sabar cicing dina kapodoan. Gitunya. Tah ibaratkeun jalma boga panyakit, lamun eta jalma bedegong ka dokter teu daek tatanya dina masalah obatna eta panyakit, wayahna cicing sing sabar cicing dina ngararasakeun panyakit. Seperti itu gitu ya. Jalma anu teu damang, anu gaduh panyakit tapi teu hayang ka dokter, teu hayang dilandongan eta panyakitna, wayahna sing sabar cicing dina panyakit eta. Tanya kitu deui urang, nya urang lamun urang teu daek babarengan campur gaul jeung jalma anu saloleh, anu tukang pangaosan, anu tukang thalabul ilmi, anu tukang ngupingkeun kana papatah kiai, tah mangka wayahna sing sabar cicing dina kamuruan. Itu yang mawi dina larasan eta urang sadaya nya dina larasan thalabul ilmi teh sanes we urang naon sadaya anu disampaikeun dina pangaosan urang kudu tiasa. Sanes we urang nya dina hasil ngupingkeun pangaosan teh urang kudu apal sagala anu disampaikeun dina pangaosan teh, tapi dina leuresan pangaosan teh ku carikna ogenan di tempat pangaosan, ku angkatna ogenan ka tempat pangaosan, urang geus kenging kasayang. Nya geus kenging kasayang. Sehingga salah sawiosna para ulama nyarioskeun tah aya pidawuh Kanjeng Rasul katapi ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, saur Kanjeng Rasul ya Ibnu Mas'ud dulu suka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min hikki alfi ruqabatin. Pidawuh Kanjeng Rasul Ibnu Mas'ud julu suka ari calik anjeun saatan dina sawaktu, calik anjeun dina sawaktu di majlisil ilmi, di majlis ilmu, di tempat thalabul ilmi, ya di masjid teh, di madrasah teh, di mana we tempatna, di mana we tempatna, sanajan sanes di masjid, sanajan sanes di madrasah, di mana we tempatna, anu dina eta tempat teh diayakeun tempat thalabul ilmi, la tamasu qalaman bari urang calik di eta tempat teh teu ngapalkeun we, ti mana ge teu mawa we, teu mawa buku, wala taktubu harfan teu nuliskeun sanajan kana huruf tina anu disampaikeun dina pangaosan teh, sakadar pangkat ngupingkeun unggul karena anu disampaikeun dina pangaosan, mangka khairun laka min ikti alfi rokobatin, leuwih halus tibatan ngamerdekakeun 1000 abid. Yang pertama aya bahasa abid, ya abid sabalama ayeuna meureun kawasan teh kawas pembantu, itu tah kawas pembantu.
Jadi urang cari di majelis ilmu di tempat tolabul ilmi sanajan urang henteu nyepengkulkeun henteu nuliskeun kana ilmu anu disampaikeun dina pangaosan maka khairun laka min ilqi al-biraqabatin leuwih alus tibatan urang ngamerdekakeun sarebu abdi. Ya barang aya nama abdi nage eueuh nya eueuh aya nama abdi nage menjadi ka pangaosan. Calik di pangaosan sakadar pangkat mupikeun unggul nya sanajan pangkat mupikeun unggul urang geus beunang ka saya. Kitu geus beunang ka saya. Numawi dina leresan angkatna ka tempat tolabul ilmi teh sanes sepeda urang naon kudu apal kanu disampaikeun dina pangaosan sanes sepeda urang kudu kacandak naon rupi anu disampaikeun dina pangaosan tapi urang sejak milari kasayan sejak milari ridho Allah sejak melaksanakeun kewajiban di Gusti Allah. Itu jangan laksanakeun kewajiban di Gusti Allah. Nya urang mah ka pangaosan teh kedah dititah we ku Allah. Nya kedah dititah we ku Allah, kedah dititah we ku Rasulullah. Daya tujuan naon nya kecuali milari ridho Allah. Itu sabab anu matak nimbulkeun kabagjaan di dunia jeung di akhirat teh diantawisna urang di mana-mana titi karidho Gusti Allah. Kalau urang hirup geus titi karidho Gusti Allah, maka urang bakal papangih jeung kasenangan jeung katenangan dina kahirupan. Anu akhirna urang meunang kabagjaan di mana-mana urang balik ka alam akhirat. Itu sabab kaseseueuranana anu dipilari ku jalmi-jalmi teh nya diantawisna ku urang sadaya ogeuna nu dipilari teh dina kahirupan teh kasenangan jeung katenangan. Nya kasenangan jeung katenangan dipilari teh. Nah, kasenangan eta, katenangan eta nya henteu bisa timbul tina pedah lobana harta. Henteu bisa timbul tina pedah lobana pakaian. Henteu bisa timbul tina pedah gaduna jabatan. Henteu bisa timbul tina pedah lobana duit. Nya sabab teu saali jalma beunghar, jalma hartana loba, nya pakaianna lega, mobilna loba, motorna loba, duitna loba, nya henteu saeutik jalma anu hirupna saperti itu tapi henteu papangih jeung katenangan jeung kasenangan. Nya tapi hirupna henteu papangih jeung kasenangan jeung katenangan. Ya di mana-mana reueuting rek istirahat itunya hari awal nama istirahat tapi emutanna pikiran dunia yang pikiran mobil nu hiji deui can datang sok sieun kumaha nu ayeuna rek sare ogeuna teu tigrah itunya rek sare ogeuna teu tigrah pikiran pakaian pikiran dunia pikiran sagala dina pikiran aya pabeulit nu ayeuna rek sare ogeuna teu tigrah gara-gara pikiran masalah dunia cirina teu tenang sanajan duit loba. Tapi sabalikna nya jalmi anu hirupna dina segi ekonomi sederhana itunya pertengahan sederhana henteu pati loba tapi hirupna senang hirupna tenang itunya hirupna tenang hirupna senang cirina eta teh jalmi anu saperti kitu teh hirupna barokah nya hirupna barokah nya hartana teu pati loba nya pakaianna nya kitu keneh atuh duitna ngan sakadar duitna teh tuh ya waktu butuh aya itunya jadi henteu unggul di bumi henteu unggul di pausahaan duitna teh tuh ya waktu butuh aya geus sakitu nya tapi hirupna tenang nya ibadah kaboro kapangaosan kaboro nya tah babantu ka tetangga kaboro nya bebersih di jalan kaboro jeung sanes kanting teh cirina hirup tenang tah berarti bisa disimpulkan bahwa ketenangan kasenangan dina kahirupan teh henteu bisa dijieun ku jalma
Itu eta teh estuni anugerah ti Gusti Allah. Kasenangan jeung katenangan dina kahirupan teh estuni anugerah ti Gusti Allah moal bisa dijieun ku jalma. Ya, sanajan aya paribasana cenah hirup ribu-ribu teuing atuh tentunya hirup ribu-ribu teuing atuh cenah siga urang we ieu cenah santai hirup teh. Can tampu dina pikiran mah can tampu senang. Ya, can tampu senang, can tampu tenang. Ya, tapi jalmi anu papanggih jeung kasenangan jeung katenangan dina kahirupan kecuali eta teh jalmi anu hirup dengan barokah, katenangan kasenangan dipasihkeun ku Gusti Allah. Itu kasenangan jeung katenangan dina kahirupanna dipasihkeun ku Gusti Allah. Itu mata dina leresan urang supaya hirup hayang papanggih jeung kasenangan jeung katenangan ya malah yang disebutkeun dina doa mah geuning Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Qurrata a'yun teh aya sebagian ulama namaan jadi panghubungan soca. Gitunya urang teh sering ngadoa dina nalika urang tos salat misalkan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun Rabbana hablana bisadaya hablana limasian Gusti ka abdi sadaya min azwajina ti pirang-pirang bojo abdi sadaya wa dzurriyyatina jeung ti pirang-pirang turunan abdi sadaya qurrata a'yun kana panghubungan soca. Artosna panghubungan soca teh dina nalika urang ditingali teh keluarga urang teh matang pikagunangeun matang pikasenangeun. Dina arti urang boga keluarga teh teu musingkeun kana pikiran urang. Senang itunya. Boga keluarga teh tenang, urang boga bojo, urang boga putra, urang boga putu tenang dina kahirupan. Di antawisna nya resepna pikeun urang ngabangun keluarga anu qurrata a'yun teh nya di antawisna saur keterangan dina Al-Qur'an tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa yarzuquhum wa razaqahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hiji resepna pikeun ngabangun keluarga anu qurrata a'yun teh sok maincahkeun gigir badana tina tempat sare. Hiji tatajafa junubuhum sok maincahkeun badana tina tempat sare. Dina arti dina nalika urang dina kaayaan keur sare teh dina sapertengahna peuting teh nya di jam 12 kaditu jam 1 jam 2 dugi ka jam 4 rek jam 1 na rek jam 2 na atau rek jam 3 na rek jam 4 na urang dina kaayaan keur fibra sare teh urang nyaring nyingkahkeun badan urang dina tempat sare indit ka tempat wudu. Itunya indit ka tempat wudu tuluy tos wudu teh urang salat nya salat tahajud, salat hajat, salat witir nya tuluy urang ngadoa naon rupa anu dipikahayang ku urang, naon rupi anu dipimaksad ku urang, naon rupi anu dicita-citakeun ku urang dina waktu eta ku urang dipentak ka Gusti Allah ngalantungan doa urang. Ngalantungan doa urang itunya cek Gusti Allah teh wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyat asa rabbuka maqaman mahmuda. Dina saparona peuting teh anjeun teh sedang cek Gusti Allah ngelasakeun tahajud menta ngadoa ka Gusti Allah naon wae anu dipikahayang ku anjeun anu dipentak dina waktu keur ngadoa dina waktu janari ku Allah diijabah. Itu kalau diijabah. Sehingga teu katerangan nya teu saparona ulama nyarioskeun tah dina saparona peuting teh malaikat teh turun ka langit bumi. Ari langit bumi teh langit anu katingali bentang baranang urang teh handap eta langit bumi. Bentang baranang bulan bentang baranang eta teh
Tuluy eta malaikat teh ngagerok ka bumi, ka alam dunia, ka urang ngagerok ka sadaya. Ya, jeung malaikat abdina Allah saha wae anu menta panghampura dina waktu ayeuna ku Allah bakal diijabah ceuk malaikat. Ya, saha wae anu menta rezeki dina waktu ayeuna ku Allah bakal diijabah. Saha wae anu menta pamaksudanana dina waktu ayeuna ku Allah bakal diijabah. Itu ceuk malaikat. Ya, ceuk malaikat teh ngagerok ka urang sadaya dina saparona peuting teh geuning cenah teh kapiresep urang ka urang asare. Ya, maksudna lain kapiresep ku ceuk urang, tapi kapiresep nyaku panguping basiro urang ku hate urang dina nalika ka kuping urang dina hate urang tuh ingat ayeuna teh waktu ibadah, waktu ibadah, waktu tahajud, waktu minta ka Gusti Allah. Sagala rupa perkara anu dipikahayang urang anu sae perkarana dina nalika dipenta dina waktu janari dina waktu saparona penting ku Allah bakal dijabah kitu. Ngaja malaikat teh dipiwaran Gusti Allah jung bejakeun cenah ka umat kami jeung Gusti Allah nya sajalma anu istighfar anu benta pangampura dina waktu ayeuna ku kami bakal diijabah jeung Gusti Allah. Sabaya jalma anu benta ilmu dina waktu ayeuna, sajalma anu benta rezeki dina waktu ayeuna ku kami bakal diijabah jeung Gusti Allah. Gitu kan hajakana teh nyaeta teh itunya aya urang mah ngaran-ngaran keur sae teh komo ayeuna usum tiris itunya angin ngahiup da meni mata no dibra kana sare teh nya. Jadi begitu ingat janari teh lain udang ka 40 tapi ngomekeun simbut. Ya, mereka sibuk. Ingat-ingat teh geus dur subuh geus tutur adat karek udang kapira ku ai sare wae geus waktu subuh. Itu aya urang mah kitu nya, urang dina ngaresan eta nya urang jadi nuntut nya salit-salit urang nya boga dina waktu janari itunya urang salat teu kudu seueur 2 rakaat itunya 2 rakaat tapi istiqomah dina tiap-tiap wengi urang ngajengkeun salat hajat salat tahajud 2 rakaat itunya insyaallah dina segi kahirupan urang segi kahirupan keluarga urang bakal papanggih jeung katenangan jeung kasenangan gitu. Kedua, ya da'una rabbahum Gusti Allah jalma anu bakal jadi keluarga anu qurrata ayun teh sok ngadua ka Gusti Allah. Sok ngadua ka Gusti Allah, sok munajat nya sok tunjukkan ka Gusti Allah. Gitunya di mana-mana keur gaduh kabutu, di mana-mana keur aya kaprayogian ya, di mana-mana keur gaduh cita-cita, gaduh pamaksana, gaduh kahoyong, mangka urang ngadua ka Gusti Allah dina waktu-waktu saatu ijabah. Ngadua ka Gusti Allah dunya dina waktu janari, dina waktu urang tos salat, nya dina waktu urang tos ngalaksanakeun duha, dina waktu urang tos ngalaksanakeun wiridan. Ngadua ka Gusti Allah, suhunkeun ka Gusti Allah naon bae rupi anu dipikahoyong ku urang, anu dipimaksad ku urang, ngadua ka Gusti Allah. Ya ngadua ka Gusti Allah. Jadi bisa jaga urang nyarena teh, bisa jaga urang usaha teh tah dibarengan ku doa. Ya dibarengan ku doa, dibarengan jeung doa. Gitu. Sabab sagala rupa anu tumiba ka urang, kanikmatan anu dipasihkeun ku Allah ka urang, anu dirasakeun ku urang, ku anggota badan urang, sakabeh kanikmatan rek mangrupi naon wae rek tina badan urang, kuda mangtea nya tina anggota badan urang teh, ku dipasihan tangan teh, ku dipasihan sampean teh, ku dipasihan panon teh bari tiasa ningali, ku dipasihan cepil teh bari tiasa kuping. Urang nya
syukuran ka Gusti Allah nya wayana urang dipasihan badan sampurna, dipasihan akal sampurna, dipasihan kaningal sampurna, dipasihan panguting sampurna nya kurang manfaatkeun nyaeta dipake ibadah ka Gusti Allah beh dieuna dipake ngusahakeun pikeun naon pikeun milarian tina segi kahirupan urang, tina segi dunia pikeun perkara kahirupan urang. Itu ngadua ka Gusti Allah. Gitu. Jadi jalma anu bakal dijadikeun qurratu a'yun mah di mana-mana boga kahayang teh ngadua ka Gusti Allah kudu usaha. Nya kudu usaha geus ngadua kudu usaha sabab cek Gusti Allah yakin jalma anu ngadua ku kami bakal dijabah uni astajib lakum cek Gusti Allah lamun wae anjeun ngadua yakin ku kami bakal dijabah. Nya geuning cenah urang ngadua osok saindang ngadua wae cenah geuning pamasuran urang can laksana wae kahayang urang kabutuh urang can cungkol wae buah nya ijabahna dua urang teh disimpangkeun heula kana ngiparatan dosa urang. Itunya kusabab urang mah jalmana jalma berdosa dua ijabah doa urang teh dua ijabah dua urang teh disimpangkeun heula pake ngiparatan dosa urang. Itu pakai ngiparatan dosa urang. Itu mata di mana-mana urang tos ngadoa can diijabah wae nya can dicukuponana ku Gusti Allah tong ngarasulat. Nya tong ngarasulat tapi tawakal ka Gusti Allah. Urang mah ngadua geus nya nyarehat geus atas hasil jeung hasilna kumaha Gusti Allah. Nya urang mah teu daya teu upaya la haula wala quwata illa billahil azim. Teu daya teu upaya urang mah dua bisa ngadua jeung nyarehat anu ngahasilkeun Gusti Allah. Itu anu ngahasilkeun Gusti Allah. Dina larasan usaha urang dina nalika teu hasilna ulah ngarasulat. Nya sabab urang di mana-mana indit ka panyabaan teu hasil dalain yang tunda ngaranna ge usaha aya hasilna aya henteuna aya untungna aya rugina jiwa urang di mana-mana geus ngadua geus nyarehat tawakal pasrahkeun ka Gusti Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Gusti Allah jalma tawakal ka kami ku kami bakal dicukupan. Tenang tawakal ka Gusti Allah dibarengan ku kayakinan dina manah masing-masing. Nu katilu khaufan disarangan ku rasa sieun ku Gusti Allah. Ya yakuna rabbahum khaufan dibarengan ku rasa sieun ku Gusti Allah. Dibarengan dina kahirupan urang teh dina nalika urang ngadua ka Gusti Allah teh dibarengan ku rasa sieun ku Gusti Allah. Nya sieun urang ku pedah boga rumasa urang loba dosa, sieun urang ku pedah rumasa urang tukang maksiat, sieun ku pedah rumasa urang tukang ngalakukeun dosa, sieun urang teu meunang rahmat Gusti Allah, sieun urang teu meunang ridho Allah, sieun urang teu dipikanya ku Gusti Allah, sieun urang teu meunang panghampura Gusti Allah. Itunya lamun urang geus boga rasa rumasa dina hate urang nya mangka pasti urang bakal ngajauhanana. Lamun urang geus boga rasa rumasa nya sieun urang teu dihampura ku Gusti Allah pasti urang bakal daek tobat. Nya sieun urang maot mawa dosa, sieun urang maot teu mawa iman teu mawa Islam, mangka pasti di mana-mana urang geus boga rumasa pasti bakal hati-hati. Itunya contohnya urang sapertikeun urang keur boga panyawat nya cek dokter teh wayahna ieu mah nya kusabab panyawatna anu wayahna ieu mah ulah waka nuang sambal misalkeun nya pasti urang teh hati-hati sabab urang rumasa boga panyakit nya rumasa boga panyakit cek dokter ulah ngadahar sambal ulah moal anu mah ngadahar sambal tina rumasa timbul urang hati-hati. Nya tina rumasa timbul urang hati-hati. Begitupun urang ka Gusti Allah. Nya rumasa urang mah loba dosa, sok sieun dosa teh kabawa nepi ka alam akhirat can kabur mitopatan waktu keur di alam dunia. Nya kusabab tina rumasa eta urang daek tobat, daek istighfar ka Gusti Allah, daek minta panghampura ka Gusti Allah. Punya
sieun urang teu dipikaridho ku Allah berarti urang kuat ngalakukeun ibadah ningkatkeun dina masalah ibadah. Sieun urang teu meunang rahmat Allah nya sieun urang teu diasupkeun ka sawarga tah berarti urang hati-hati neangan cara urang pikeun meunang rahmat Allah, neangan cara urang pikeun meunang ridho Allah, neangan cara urang pikeun meunang kanyahan Gusti Allah, neangan cara urang pikeun supaya dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Gitunya sebab urang di mana-mana geus wangsul ka akhirat mah geus moal bisa tobat deui, geus moal bisa ngalakukeun amal sae deui. Di mana-mana urang geus wangsul ka akhirat. Sakadar waktu di dunia unggul urang pikeun neangan bekal kanggo wangsul ka alam akhirat. Anu waktu di alam dunia teh yang menceku urang waktu akhirat mah sakadar pisan. Urang hirup di alam dunia teh ibaratkeun jalma anu ngumbara. Nya anu ngumbara urang indit ka panyabaan nya ngumbara pasti di panyabaan teh ngan sakadar suabarang waktu wae awal akhir mah balik deui ka tempat asal. Urang di alam dunia ogenan sakadar urang teh ka alam dunia teh keur ngumbara isukan mah urang balik deui ka tempat asal ka alam akhirat. Nya tina asalna urang teu aya isukan bakal teu aya deui. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Jeung Gusti Allah nya minha tina tanuh urang didamel. Wa minha nukhrijukum dikeluarkeun anjeun tina tanuh. Wa minha nu'idukum anjeun bakal dibalikeun deui kana tanuh. Itunya maka kesempatan urang dina nalika urang keur ngumbara hirup di alam dunia mangpaatkeun urang, mangpaatkeun urang, pikeun urang kumpul bakal pikeun wangsul ka alam akhirat nyaeta kumangeuti ngalakukeun amal sae. Itu kumangeuti ngalakukeun amal sae. Mata dina tiap-tiap urang midamel padamelan anu sae. Nya dina tiap-tiap urang ngalakukeun amal anu sae maka kurang diniatan kuniat anu sae supaya janten amal akhirat. Itunya sabab dina talim kamin amalin dia tasawwaru bi suratil amali dunya sumaya siru yuhusni niyatin min amalil akhirah. Serpisan amal dunia, amal anu bangsa dunia susabab sae niat jadi amal akhirat. Nya serpisan amal anu eta amal teh ngarupakeun amal dunia kusabab saena niat jadi amal akhirat. Contohna kieu nya orang jauh-jauh orang contohna keur mapan di jalan. Aya batu di jalan teh di tengah jalan aya batu sagede peureuh misalkeun takut dina pikiran urang ieu batu lamun katabrak kudu motor ieu bakal digulung ieu motor. Dipindahkeun Quran, dipindahkeun karunya bisi nyilakakeun batur. Niatna urang tujuan niat bisi ieu batu matak nyilakakeun batur. Padahal eta teh pagawean bangsa dunia teu pira pagawean bangsa dunia, tapi diniatan kuniat anu sae, kuniat ibadah, kuniat kulungan batur nya maka eta teh jadi amal akhirat. Itu jadi naon wae rupanya urang rek kasarna itunya rek damelna di sawahna atawa di kebunna diniatan kuniat anu sae. Sanajan pangkat amal dunia tapi diniatan kuniat anu sae bakal jadi amal akhirat, bakal jadi kasayan nya bakal jadi ceng-cerengan kasayan bersambeur urang isukan di alam akhirat. Gitu. Tapi sabalikna wa kam min amalin yatasawwaru bi suratil amalil akhirah summa yasiru bi su'in niyatin min amali dunya. Loba pisan pagawean pi akhirateun kusabab gorengna niat jadi amal dunia. Ya, aya tadi mah amal dunia jadi amal akhirat, aya mah amal akhirat jadi amal dunia. Contohna kieu nya urang sedekah. Urang sedekah itu bari sedekah eta teh niat dina hate urang teh lain niat karena Allah. Tapi niat urang sugan we disebut bageun ku batur. Nya sugan we disebut berehan ku batur. Sugan we disebut loba duit ku batur. Nya sugan we disebut loba dahareun ku batur. Kusabab niatna goreng, niatna lain niat ibadah, nya sanajan pagawean akhirat jadi amal dunia.
Dina harti sakadar di dunia unggul anapun ganjaranana henteu bisa disampeur isukan di alam akhirat. Itunya sabab niatna awon lain niat ibadah. Itu lain niat ibadah. Kana maka utamakeun urang dina tiap-tiap midamel hiji perkara, dina tiap-tiap midamel naon wae perkara anu sae jeung agama anu sae teu kudu syarat, maka urang kudu diniatan ku niat anu sae supaya janten amal akhirat walaupun eta amal teh ngarugikeun amal dunia. Gitu. Kaopat wa qama'a selalu ngarep-ngarep kana rahmat jeung ridona Gusti Allah. Nya urang teh kudu roja kudu ngarep-ngarep kana rahmat jeung ridona Gusti Allah. Nya tiap-tiap dinten urang ngaraoskeun kana nikmat paparin ti Gusti Allah. Urang ngaraoskeun kana nikmat anu dipasihkeun ku Gusti Allah. Urang ngaraoskeun kana rahman rahimna Gusti Allah, kana welas kasihna Gusti Allah. Nya sanajan urang ibadah urang can kudu bener, ibadah urang teh duka bener bukan teu ari cek Gusti Allah mah, tapi geuning Gusti Allah Maha Welas, Maha Asih, Maha Bageur dina sagala rupana. Nya sabab urang sanajan ibadah urang saaya-aya dina ilmuna, saaya-aya dina prakna, saaya-aya sakamampuan masing-masing, geuning Gusti Allah mangpasihan nikmat ka urang teh teureun. Nya Gusti Allah mangarizkian ka urang teh teureun, buktina tiap poe, tiap isu, tiap sore urang toleh mangidahan. Ya toleh urang tiap sore, tiap isu, tiap usaha urang toleh hasil boh saeutik boh loba eta teh nembongkeun kawelas asihna Gusti Allah, nembongkeun rahman rahimna Gusti Allah. Ya sabab kanyaanna Gusti Allah mah kawelas asihna Gusti Allah mah teu pilih kasih. Itunya dina masalah Allah ngarizkian ka makhlukna teu pilih kasih. Sakabeh makhlukna dimimiti jalma tapi teu dina talib jalma anu berakal mah entong bingung ku urusan dunia. Ya, jalma anu berakal mah entong bingung ku urusan dunia. Namun pangantong bingung ku urusan dunia, ayeuna urang tong jauh-jauh nyontokeun nya urang nya nyontokeun tah kasato we. Sato teu dibere akal nya tapi tiap we mangidahan. Tah tiap we aya rezekina dari eta sato. Itunya hayang teu dibere akal seperti jalma tapi unggal we aya we rezekina. Ya di mana-mana indin tah kaleuweung korek-korek mangidahan, korek-korek mangidahan atuh komodeui jalma anu ku Allah dipasihan akal sampurna. Itu anu ku Allah dipasihan akal sampurna, tinggal daek usaha ikhtiarna dina duana ka Gusti Allah jeung mentana ka Gusti Allah. Jadi urang teh ari ka Gusti Allah mah kudu toma, kudu ngarep-ngarep kana ridho jeung rahmatna Gusti Allah. Ari ka jalma mah ulah toma teh, ieu ka jalma mah ulah toma teh. Sabab ari toma ka jalma mah aya kalana hanjakal. Nya aya kalana hanjakal. Duh urang nyarek ini tah kasihan kulit ka babaturan sugan we mere udud. Ari henteu eueuh babaturan teh boro-boro meunang udud papanggihna ge teu. Oh toma ka jalma mah kitu. Urang rek indin ka anu nya sugan we urang aya nu mere duit sugan we urang aya nu mere rokok aya nu mere kopi. Itunya ari henteu boro-boro papanggih jeung dimaksudna, boro-boro papanggih jeung dimaksudna. Itunya tah boro-boro pipikeun ka pangkat menang udud, menang kopi, menang dahareun, tah papanggih jeung dimaksudna ge henteu. Itu toma ka jalma. Ari ka Gusti Allah mah kudu toma, maksudna toma teh nyata toma kana rahmat Gusti Allah, kana ridho Gusti Allah. Nya urang hayang asup ka surga ceuk dina ilmu tan urang teh lah, ari ladang ibadah urang mah ti manaeun mata asup ka surga. Ya, ari ladang ibadah urang mah ti manaeun mata asup ka surga. Iwal ti urang hayang aya iwal ti urang hayang asup ka surga teh iwal ti aya rahmat jeung ridho Gusti Allah. Iwal ti rahmat jeung ridho Gusti Allah. Sabab ibadah urang mah nya aya kalana urang ibadah nya tuluy urang ibadah soter pedah boga kahayang. Aya kalana urang ngaduaan ngadua soter pedah boga kahayang.
kadang-kadang poho ngaduan, nya kadang-kadang poho syukuran, kadang-kadang poho ibadah. Mata kurang hayang masuk ka surga teh nya ageun harapan iwal ti koromat jeung ridho Gusti Allah we urang kitu nya. Satuluna tawalima wasapna yunfikun di mana-mana eta jalma dipasihan Gusti Allah teh sok manapakahkeun kana eta rezeki teh dina jalan anu dipikaridho ku Allah. Itu dina jalan anu dipikaridho ku Allah. Di mana-mana ulang boga meni ku Allah dipasihan rezeki anu rada seueur nya sok urang sodako nya urang sodako teu kudu seueur teu kudu ageung dina masalah sodako nya sabab dina sebagian rezeki urang teh aya sebagianna nya pikeun batur yaitu pikeun batur lain pikeun urang kudu aya sebagian dina rezeki urang teh anu eta rezeki teh lain pikeun urang tapi pikeun batur sodako urang itunya sabab di antawisna anu bakal muncul ke alam kubur teh di mana-mana urang geus mate di antawisna sodaqatun jariyatun sodaqah jariyah anu ikhlas karena Allah. Itunya ku sodaqah jariyah ta ganjaranna bakal muncul salabina. Itunya ta di mana-mana urang geus teu aya atau ayeuna urang aya keneh tuluy urang tos teu aya urang sodaqah bahasa teh muncul bahasa urang sodaqah kiriman indung urang, sodaqah kiriman bapak urang, sodaqah kiriman aki urang, sodaqah kiriman indung urang. Tah muncul bahasa urang eta teh ganjaran teh muncul ka alam kubur teh. Itunya muncul ka alam kubur teh. Sabab nya arwah kaluhur anu aya di alam kubur teh kacida ngantosanana kana dorongan dua ti urang anu janten kulawargina. Itunya dina unyan Jumaat teh mapai itu ka tiap-tiap kulawarga teh nya neangan kulawargana anu keur ngaduakeun ka anjeunna. Itunya lamun urang ayeuna ibu rama urang geus teu aya maka dina unyan Jumaat teh mapai ka tiap-tiap bumi keluargana. Lamun geus incuan ka bumi incuna itunya ka bumi putrana terus dipapai itunya neangan keluargana anu keur ngaduakeun ka anjeunna. Itunya sabab kacida ngarep-ngarepna kana golongan dua ti urang anu masih keneh hidup di alam dunia. Mata kurangnya ulah poho kanu geus teu araya. Itunya dina tiap-tiap penting teu tiap-tiap penting ge tiap saminggu sakali ulah Jumaah urang maksakeun hadiah ka kaluhur urang, hadiah ka sepuh-sepuh urang, hadiah ka guru-guru urang. Nya sabab urang bisa hirup nepikeun ka kieu teh nya hakikatna ti Gusti Allah syariatna jasa indung bapa urang. Ya urang teh hirup teh neruskeun perjuangan kolot urang, neruskeun perjuangan indung bapa urang. Baheula urang dididik ku indung bapa urang teh dikamasjidkeun dikamadasahkeun nya dititipkeun ka ajengan ka kiai. Alhamdulillah nepikeun ka ayeuna urang masih keneh daek ibadah daek ka pangaosan nya daek ngalaksanakeun ibadah dina hasil didikan keluarga. Itunya anu wicek dina akhlak lamun sekurang hayang ngabales kana jasa anu janten ibu rama urang moal bisa kabayar. Lamun urang hayang mayar jasa anu janten ibu rama urang moal bisa kabayar. Nya jasana teu mimiti urang dikandung salapan sasi tuluy urang dilahirkeun geus dilahirkeun teh diurus nya pinuh ku kanyaan. Itu pinuh ku kanyaan nepikeun ka urang dewasa nepikeun ka urang kolot geus kolot teh ternyata kolot urang teh ninggalkeun urang. Ternyata kolot urang teh ninggalkeun urang. Iwal ti urang ayeuna mah tinggal ngalaksanakeun nya amal kasayan pikeun ngabubungan ibu rama urang anu aya di alam barzah. Itunya cara urang ngalakukeun amal kasayan. Sabab lamun ibu rama urang keur di alam barzah tuluy urang kala putrana ngalakukeun kagorengan mangka anu ngocor ka alam kubur teh amal goreng. Lamun urang ngalakukeun kasayan di alam dunia tuluy ibu rama urang keur di alam barzah mangka anu ngocor ka alam barzah teh amal sae kocoran ganjaran. Itunya mata
urang di mana-mana sedekah teh sok isolkeun ka ibu rama urang nya urang sedia sedekah we ditunan ibu rama urang sedia sedekah ditunan laki urang ditunan bini urang jeung sanes kantena itu anu mangak mandar supaya sedekah urang teh jadi teras ngocor ganjaranna kanu janten ibu rama urang itunya kanu janten ibu rama urang tah mata yang tawisna anu ngocor ke alam kubur di mana-mana urang geus maot teh yang tawisna ku sedekah engke di mana-mana urang geus teu aya nya urang ayeuna kanu janten ibu rama urang engke urang bakal teu aya maka diteruskeun ku para putra untuk urang nyaeta nyodakohan ke diri urang itunya nyodakohan ke diri urang sabab lamun urang ayeuna daek nyodakohan pikeun indung bapak urang maka pasti di mana-mana urang geus teu aya ogenan para putra putu urang bakal aya nu kersaeun nyodakohan pikeun diri urang itunya bakal aya nu kersaeun nyodakohan pikeun diri urang ayeuna urang daek itunya sedekahnya ngiriman indung bapak urang sedekah ngiriman ini aki urang engke urang bakal teu aya bakal disedekahan ku janten para putra putu urang itu jadi urang ngalakukeun amal saya ayeuna teh gambaran urang pikeun isukan urang geus wangsul ka alam barzakh itunya tah bakal karasa isukan urang butuhna ku kocoran amal tinu hariru keneh nya tah mata ayeuna urang ngalakukeun amal saya ka batur isukan urang bakal disedekahan bakal dipasihan kocoran ganjaran amal kasayan tinu janten keluarga urang itunya sabab urang teh sadayana ogenan bakal maot teh itunya bakal maotengan duka iraha jeung duka di mana tempatna duka iraha waktuna jeung duka di mana tempatna duka nu ngawak keneh dipayun duka nu tos sepuh dipayun teu aya berang masalah azab nah orang maut ngadodo borosuki pogo datang kepernya temenan urang ngawar samenit sadetik heula Gusti bahwa kami cabut nyawa abdi sadinten beraaman rek tobat ka Gusti Allah pisakeun heula Gusti bahwa kami cabut nyawa abdi rek sedekah heula Gusti bahwa kami cabut nyawa abdi rek ibadah moal bisa di mana-mana ajal geus suping wayahna teu meunang tempo sanajan samenit sanajan sadetik teu meunang tempo komo sampai 2 saminggu sabulan teu bisa itunya urang teh ngadodoho maot teh ka urang teh nya jadi urang teh yuswa anu aya teh sesa nya sesa yuswa cirina sesa beuki lela teh beuki sae yuswa teh nya nu mawi sesa disebutna mata urangnya misalnya urang teu apal dina waktu salawat duka iraha duka keur di mana duka dina kayaan keur kumaha duka dina kayaan keur ibadah keur eling ka Gusti Allah duka dina kayaan keur poho ka Gusti Allah anu dipikasieun urang sok sieun urang mah teh dina kayaan keur poho ka Gusti Allah nu akhirna teu nyadak iman jeung Islam naudzubillah itunya mata kurang teh kudu persiapan itunya kudu persiapan pikeun urang ngantosan waktos maot teh itunya sabab sadaya bakal anu waktuna sadaya teu apal duka iraha duka di mana jeung duka teu kumaha iwati urang ayeuna nya lempeng ibadah ka Gusti Allah nya lempeng urang menta panghampura ka Gusti Allah nya urang menta panghampura ka Gusti Allah supaya dosa urang teh teu kacandak ka alam barzakh teu kacandak ka akhirat nu akhirna urang bakal kena sisa di Gusti Allah Subhanahu wa taala itunya sakedar deui nya urang bakal pependak jeung sasi Sa'ban di mana sasi anu eta urang bakal setor amal ganti buku
salami sataun landung nya urang dina padamulan urang dina anak urang nu sayana jeung nu awona didinya dina waktu sampai bakal distorkeun ganti ku urang ganti catatan amal urang gitu. Mata dina warisan eta mengayakeun Allah tos urang keur nambihan amal sae memeh distorkeun memeh ganti buku urang benar-benar tingkatkeun dina masalah ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya anu distorkeun buku ka Gusti Allah teh seseueurna amal sae gitu seseueurna amal sae gitunya mudah-mudahan urang panjang yuswa kalian disarangan ku kadamangan sehingga urang tiasa ningkatkeun dina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya kalayan urang sadaya dina nalika engke dina setor amal ganti buku urang mudah-mudahan seseueurna amal sae nya Allah mudah-mudahan dihapus ku Allah Subhanahu wa taala dosa urang mudah-mudahan dihampunkeun ku Allah Subhanahu wa taala kungalangan pangaosan anu ieu mudah-mudahan ngajantenkeun salah sawios kiparat kana dosa urang sadaya nya rengkang sampean angkat di bumina masing-masing ngabujeng ka ieu pangaosan mudah-mudahan lengkah demi lengkah ku Allah dijantenkeun kiparat kana dosa urang sadaya amin wa Allah ya rabbal alamin. Oke, mudah-mudahan urang tiasa dugi kana sasih anu paling mulyana nyaeta sasih Ramadan anu sakumaha anu sok disuruhkeun ku urang ti sasih Rajab ulah dunya Allah barik lana fi Rajaba wa balikna wa sya'bana Ramadana mudah-mudahan urang sadaya tiasa dugi kana sasih anu mulia kalayan tiasa ngalaksanakeun ibadah anu sesuai sinaran kakedahan. Panten dina labesan pangaosan nah dialap cekap ku sakitu bae nah sok sanaos ta'alid bari lah tepuguh nya tepuguh judulna tepuguh bulu buntutna tepuguh entek seureuna kunceupan sakolotna tepuguh kasimpulanna nya maklum pamintan biana maklum sadayana da abdi teh keur diajar ieu teh kitu keur diajar ngan ari pana geus rumah rasana teh ka guru umur jadi ada umur bagus kayak gitu ari kabisa can aya ieu ari kabisa can aya jadi muahidna saperti kieu gitu dina dasarna